Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji sareng syukur urang sami-sami sanggakeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan urang sadayana sayyidul awwalin wal akhirin, sayyidul anbiya'i wal mursalin, nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin jamaah pangawasanan istiqomah, mangga urang lajengkeun kana hanca sateacana urang ngawasala suratul Fatihah sawangsulan kanggo pangarasapun guru pangarasa akang caringin nuju dirawat. Nas'aluka sihhata wal afiyata bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Min tamamin ni'mati alaika ayyarzuqaka ma yakfika wa yamna'aka ma yudghika. Manana min tamamin ni'mati eta tetep tina sapalih kasampurnaan nikmat alaika ka anjeun ayyarzuqaka utawi yen ngarizkian Allah ka anjeun ma kana perkara yakfi anu cukup perkara ka anjeun wa yamna'aka jeung nyegah Allah ka anjeun ma kana perkara yudghika anu ngajadikeun jahat perkara ka anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Hanca al-hikamungi ayeuna nambihan wawasan bilih aya segelintir umat Islam merasa kok hidup saya masih dibiarkan oleh Allah, kunaon hirup abdi masih diantep ku pangeran. Mangka hikamungi ayeuna ngajawab, ternyata lain Allah anu ngantep tapi maneh nu teu syukur. Dina surah Ibrahim ayat 34. Surat naon? Ayat kade poho. Wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladzalumun kafar. Kata larti bajanya. Alhamdulillahnya kulhuma piraku ti kana.
Dawuh Allah dina surah Ibrahim ayat 34. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Jeung Allah parantos maparin ka aranjeun kabeh naon nu dipenta ku aranjeun kabeh. Allah sudah memberimu apa yang kalian minta. Di naon nu dipenta ku urang ku Allah geus dinaon? Geus dibere. Aya jamaah di Jakarta Barat tuh. Peah bodas, sorban beureum, aya ngeuring ngaji hikam. Dikawal ku ajengan kondang Kiai Cepot Muda Bogor, Kiai Cepot Bogor. Da teu apal alamat, hayang apal ka Sembah Dalem. Rek naon cenah Kang Haji, hayang ngeuring ngaos, ngeuring hikam. Di Jakarta Barat, Pak. Lain di Sembah Dalem. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Dan Allah telah memberimu apa yang kamu minta. Dinu geus dipenta ku urang teh ku Allah teh dipasihan. Mangga we. Rasa-rasa ieu mah. Menta naon baheula ayeuna kaalaman. Teu sadar nu katarima ayeuna teh padahal mah doa baheula nu tertunda. Nya sok aya balikan di geuning kapopotongan baturnya. Ternyata eta teh doa yang tertunda waktu parawan teu laksana, bener eta teh. Oh, inilah pembuktian surat Ibrahim ayat 34. Ayat gitu. Lain kembali ke laptop lain. Memang laptopna kembali. Baheula keur mimiti rumah tangga jejeritan ka Allah hayang boga imah, ayeuna teh boga tah eta teh pembuktian Ibrahim ayat 34. Tamaneh boga imah ayeuna teh tah doa tahun anu aing teh ngadenge ceuk pangeran ngan sia bedegong. Aing teh ngan disalahkeun ekos pembantu sia. Kitu kasarna. Pan aya Cepot Bogor mah kudu kitu ngomongna. Teu bisa lemes manehna mah. Tah gitu. Ayeuna teh boga motor. Pernah teh ceuk pangeran ingat-ingat kumaneh baheula jejeritan geuning hayang boga motor. Waktu arek lebaran rek silaturahmi ngojek teu kabagian da batur ge rame akhirna teh ka teu init silaturahmi ngajerit ka pangeran hayang boga motor tah motor maneh nu ayeuna teh pamere ti aing tah teh baheula maneh ngadua. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Pernah teu baheula dibere ku seseorang keur pait ngarasa bungah nih. Urang teh keur terpuruk hayang udud ge hese keur pait-paitna hirup deur aya nu sodako aya nu mere hadiah aya nu mere bantuan eta kueteun ngajerit dina hate Gusti suatu saat mah abdi hayang bisa mere nah anjeun bisa mere ayeuna baheula pernah ngadua keur waktu pait hayang mere kitu. Jadi nu katarima ayeuna ku urang teh doa urang-urang keneh mentak kade ulah ngadua goreng. Ulah ke ya Allah bios abdi mah kawin kanu goreng ge ulah eta teh kan. Engke menyesalna ketika dibawa ka onangan. Eta pamajikan liat muhun nih jiga nini maneh bisi kitu. Ulah kagok proposal ka Allah. Da Allah mah dina Ummul Barohin al-Ghaniyul Mutlaq. Allah mah dat anu maha teu butuh. Sanajan urang adug-adugan ibadah teu ka dadas tarang bengkung tongong Allah mah teu butuheun jang urang. Diyakinkeun sagala rupa nu katampi ayeuna ku urang ieu teh yakin anugerah pemberian ti Gusti Allah. Wa atakum min kulli ma sa'altum. Ning Ustaz Sufyan ayeuna jagelak ceramah baheula pernah ngadua hatena sok nganter ceramah pan ka akang beuh. Sokna motor jeung Mang Soleh urang di tengah Jang Sufyan ditungtung baheula keur ojek wae Pak. Ngajerit pan hayang abdi jadi mubalik jadi aing. Ning teu pati loba apan kurang sedekahna. Wah, nya aya nelpon ke Amerika nyari kuatan nasional teu bisa. Banyol tah mah banyol, langsung nyaritakeun kenyataan. Pahamnya? Gusti abdi berjodoh dengan wanita ini ternyata itu doa abdi baheula.
Gusti abdi gaduh tempat tinggal di dieu geuning ieu teh doa abdi baheula. Gusti abdi gaduh kendaraan roda 2, roda 4 dan sebagainya. Oh geuning ieu teh doa abdi nu baheula. Gusti geuning abdi ti kos sewa ayeuna ti jalikeun usaha namru deui pan maneh baheula teh ngawaro ka guru maneh tinggal kitu. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Allah parantos maparin aranjeun kabeh naon nu kumaneh dipenta. Sakumaha nikmat Allah nu dipasihkeun ka urang. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun aranjeun kabeh rek coba menghitung nikmat Allah, jawab insartia la tuhsuha. Aranjeun kabeh moal pernah bisa ngitung. Bahwa ningku seueur-seueurna nikmat Allah moal kahitung. Kumargi nikmat Allah nu dipasihkeun ka urang moal kahitung atuh pamulanganna urang tong hitungan jeung pangeran. Allah masih nikmat ka urang teu ka hitung. Mangka urang ibadah ge ka Allah tong naonan? Ima hitungan. Cenah cekap ngaos teh saminggu sakali. Cek santri teh aing mau ngaal waktu. Tong hitungan. Aya panitia rajaban geuningannya. Sok bedapan di Sukabumi mah dia mode awewe jeung lalaki teh acarana teh sok dibedakeun. Kamari cenah panitia teh menta di sok hitungan. Boga mah bere. Justru kita memberi itu selagi waktu aya. Geus teu boga mah hese barang bere-bereun. Jadi ulah aya cariwasan kieu, kamari pan urang acara lalakina mere, ayeuna ibuna mere deui. Cek pangeran teh sok hitungan. Aing ge mere nikmat teh naon? Tong hitungan geura. Tapi ari salat mah kudu hitungan. Da teu meunang salat Isya genep. Ya mah konteks nikmat Allah. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kumaha ieu jelema nu dipasihan nikmat ku Allah? Innal insana ladzalumun kafar. Sesungguhna jenis manusia banyak dolim jeung banyak mengingkari nikmat. Awak cager nikmati Allah, bisa hirup nikmati Allah, bisa menghirup udara, bisa nyarios, mendengar, melihat, jalan, enak makan, nyenyak tidur, eta nikmati Allah ternyata ditarimakeun teh dolumung kapar, lain mungkin deket ka pangeran ngaji ge kedul. Alhamdulillah. Mudah-mudahan we ngaos wengi salah sahususna di dieu umumna pangaosan di mana wae sing lebet kana kategori syukur nikmat. Atuh da Haji Anang, Haji Deden lamun ieu nikmat dicanak ku Allah rek kumaha urang sok. Sawah lega, perusahaan loba, kendaraan mewah, suku lumpuh dari boga Harley ge teu kapake. Leres teman. Leres teu? Mending miskin sehat, mending beunghar geringan. Padewa heula padewa. Dewa fitness. Kadenya ucapan adalah doa sing hati-hati. Yang ieu keur ngaji hikam berarti kaes doana. Mending sehat miskin, mending beunghar geringan. Padewa. Bingung nembalan lagi. Pak Wawan. Mending sehat beunghar. Aya teh pertanyaan eta. Kang Omay Baso Cikembar. Mending miskin sehat, mending beunghar geringan. Sehat teh unggul malah teh. Miskin mah embung. Pak Ade Ciwalen Warung Kondang Cianjur, ahli sholawat nariyah. Mending miskin sehat, mending beunghar geringan. Mending sehat beungharnya. Allah. Da eta mah jiga nu geloge cager heuran. Panganten anyar. Ajama. Mending miskin sehat, mending beunghar geringan. Wah. Nemalan teh geus boga bojo. Pandina kitab Quratul Uyun miskinun rajulun lam yatazawwaj wa in kana gonian. Laki-laki miskin. Nabi mengulang kata 3 kali. Yang bagaimana? Laki-laki yang tidak punya istri. Menimpang hareupna. Hampurannya da hadis eta teh.
Ya mah nyarioskeun hungkul, bade protes mah ka Madinah we. Aduh Gusti, gitu lah, geus lah. Seseueurna jami teh syukur. Jadi ninggalina teh satu sisi. Nah, mana pembuktian jalma loba dolim ketika diberi nikmat? Mana pembuktian jalmi loba kufur ketika dipapari nikmat? Di zaman Kangjeng Rasul aya satu sahabat miskin, namina Sa'labah bin Hatib. Panjang ceritana tiasa ditingali dina tafsir Maroh Labid, karangan Syekh Nawawi Banten juz pertama ngajelaskeun surat At-Taubah ayat 75, 70 genep 77. Wa minhum man ahadallaha la in atana min fadlih lanasaddaqanna wa lanakunanna minas solihin. At-Taubah ayat 75. Wa minhum wa minal munafikin, di antara golongan orang-orang munafik, man ahadallaha, orang yang pernah berjanji kepada Allah. Apa isi janjinya? Lain atana min fadli, kalau Allah memberiku anugerah, kalau Allah memberiku kekayaan, kalau Allah memberiku kesuksesan, lana soddaqonna, aku pasti akan bersedekah, walanakunanna minas solihin, dan aku pasti jadi orang soleh. Itu janji. Nu diabadikan di At-Taubah ayat 75. Siapa orang tersebut? Karena min litabid kan. Orang tersebut adalah keur menceritakan Sa'labah bin Hatib. Pakai Sa'labah, TS. Bisi Sa'labah macan, tapi kena yang ngaji di Sunda malah bebas salah lagi. Dati dosa nyebut ngaran si eta salah mahrojna nyamanya mun maca Fatihah pajurawat teh. Sa'labah bin naon? Sa'labah bin Hatib teh sahabat miskin. Sahabat naon? Miskin. Ciri miskinna naon? Pakaian paranti salat hiji kuduaan. Jelamun Sa'labah berjamaah ke masjid, tara bisa wiridan jeung ba'diyah, langsung mulih ka bumi karena istri geus ngantosan rek salat. Aya teh jamaah nu bade kitu pakaianana. Di urang mah ti bos gerek lebaran kuateun 3 ewang nih samping merengkel tadi. Ya mangalingan bos, mere hadiah ka kiai teh nu alus. Ulah BHS anu merekna nangtung, daya tamat 300. BHS-na ai kanu ngaji hikmah kudu masterpiece. Paling mirahna 5 juta deh. Model ieu teh nu dianggo mahal ieu teh. Ada nu murah geuningan dipakai ibadah, nu mahal pake naon? Mun atuh ibadah mah kudu nu naon? Nu mahal kaonangan ieu mah bari lurah nu hajatna bari lamun ngamplopan leutik teh dipiomong dan sabebeakan ada rek ngaji lulucan. Sing gagah tah kita batik nasionalis ade. Teh nya pajama. Cing. Akhirna istri kan, istri Sa'labah nyarios. Nyebutna naon meureunnya? Bebnya namanya. Gaul atuh bebeb. Eueuna kitabna mah bahasa ya bahasa. Situasional. Beb asa geus lila hirup balangsak teh. Batur mah unggal poe ciode urang menempokeun we. Hani hayang nurutan. Hareup aja harum ngajina. Ai kaberangan bareuman obor. Cek istina teh atuh beb nyarios ka Kangjeng Rasul manya urang hirup balangsak wae. Kumaha saur Sa'labah? Isieun nyariosna ge teu wantu. Da geuning Rasul ge hidupna saaya-aya. Pan Kangjeng Rasul mah lamun dakwah teh mawa bekal apa? Jadi ngabagi di tempat teh. Ai urang mah da narima da lain Rasul. Kumaha yang penting meunang. Da proyek urang. Macam-macam kena proyek urang dibabat pokona. Apa sih Kang? Akhirna dengan desakan istri Sa'labah memberanikan diri dongkap ka Kangjeng Rasul. Ya Rasulullah, abdi teh aya carios, aya picarios. Aya picarios naon Sa'labah.
pangduakeun abdi hoyong gaduh harta nu seueur malan kasiro gitu tah. Gusti Rasul doakeun abdi hayang beunghar, hayang gaduh harta nu seueur, geuning hirup miskin teh diledek, boro-boro ku deungeun-deungeun ku dulu ge teu diajenan. Beres teh. Maka dina kitab Khosinatul Asror bab surat Waqiah la waqolal imamu Syatibi la budda lil alimi minad dananiri wad darohimi hatta la yahtaja ila ahadin wa la yatila ila ahadin. Mau tidak mau jadi kiai di akhir zaman kudu loba duit supaya ulah ngarep-ngarep bansos, ulah ngarep-ngarep PKH, dibere mah tarima, da urang lain malaikat sok udun ngan ngarep-ngarep ulah. Kumasa urang Kanjeng Rasul ngajawabna, ketika Sa'labah menta diduakeun hayang seueur harta, ya Sa'labah qalilun tuaddi syukrahu khairun min katsirin la tutiku. Sedikit kamu bisa bersyukur lebih baik daripada banyak tidak mampu bersyukur. Balik ka imam. Istrina naros. Atas ka Rasul teh. Atas. Laporan hayang beunghar, parantos. Kumaha jawaban Rasul? Masihan hijib naon? Oke, hijib sagerupa. Saur Kangjeng Rasul mah sedikit bisa bersyukur lebih baik daripada banyak tidak bisa bersyukur. Isina teh cemrut. Datang deui ka Rasul, datang deui. Istam aja tong sakali. Poe kadua datang deui. Aya naon di Sa'labah? Seperti hari kemarin ya Rasul. Hayang beunghar abdi. Hayang boga mobil cara batu. Yang boga NMAX abdi yang lulumpatan di jalur. Kumaha da Rasul? Sama jawabanna. Wahai Sa'labah, sedikit kamu bisa bersyukur lebih baik daripada banyak kamu tidak mampu bersyukur. Balik deui ka imam. Ceuk cenah atos ka Rasul parantos. Kumaha? Pertanyaan yang kemarin dan yang sekarang sama jawabannya seperti jawaban yang kemarin. Kumaha ceuk cenah? Sakali deui coba. Pan Rasul teh pamingpin, piraku teh nyaeun ka umat. Oh sok kitu. Akhirna poe katilu, ya Rasul, abdi mah saklek ayeuna. Hayang beunghar abdi. Pahit abdi. Abdi lalenguhan kieu teh lain eueuh awewe can boga duit. Akhirna saur Kanjeng Rasul, mangga Sa'labah. Tapi ingatnya, ketika doa kaula diijabah ku Allah, anjeun ulah poho kana tugas harta jeung kabeungharan tersebut. Siap ya Rasul. 86. Sa'labah dipasihan kambing. Sate acan dipasrahkeun ieu kambing di doaan ku Kangjeng Rasul. Bener ka? Samingu teh kos bilatung anakna teh. Renei ta bahasa Cina eta. King gimana kamu saya renei? Pajama terang renei teh. Suurnya. Suur tuh apa lu dah nyeunang tukang nyieun. Akhirna Sa'labah anu biasa berjamaah 5 waktu full mang depan. Kusabab mungkin loba hartana berjamaah teh kur 2 kali, duhur jeung asar. Duhur asar, maghrib eueuh, isya eueuh, subuh eueuh. Ning akang eueuh urang mah di jalan ngalah duit. Beda profesi lain Sa'labah. Kagak apa. Jadi kusabab seueur urusin jadi teu kasiwer. Tinggal sabaraha waktu? 2. Tina saminggu, tina sehari teh kur 2 waktu. Lami kalamian ieu harta Sa'labah mungkin melimpah. Akhirna Sa'labah teu bisa salat 5 waktu jeung Rasul, hanya 1 minggu sekali Jumaah. Eta ge bari ngamasbok. Tika bijil pertanyaan fikih. Kang upami urang salat Jumat kasiangan, kasampak imam teh keur nangtung rakaat kadua, kemudian kita niat bermakmum. Ketika imam salam abdi kedah sabaraha rakaat deui? Jawabanana cekap sarakaat deui. Sabab syarat sah salat Jumat kudu diberjamaahkeun rakaat kahiji. Bagi imam dan yang lain itu rakaat kadua, bagi nu kabeurangan kakarak rakaat kahiji gitu. Tapi lamun aya jelema Jumaah kabeurangan, imam keur tasahud langsung takbiratul
ihram usolli fardhu Jumat calik jeung imam engke imam salam anjeunna salatna 4 rakaat alias duhur. Kenapa 4 rakaat? Karena teu meunang sarakaat jeung imam. Sulia wala nuya wala sulia, sholat wala nawa wala sholat. Sholat tapi teu diniatan, niat tapi teu disolatan. Aya kitu bobogohan teu dikawin. Akhirna lami Jumaah ge aut. Muhun malam Salasa mah geus tarep pokona mah. Tong hari gani ngaji malam Jumat jeung malam Salasa salat Jumaah ge teu aya. Padahal Rasul teh merhatikeun ulah salah. Ternyata hartana mungkin nyeuran padarus. Salabah ka masjidna teh lebaran wungkul. Eta ge pamer BHS. Lami les salabah total teu pernah berjamaah jeung Rasul. Jumatan teu aya, Idul Fitri teu aya, Idul Adha teu aya. Akhirna Rasul naros ka mana salabah tara katingali. Ya Rasul, ayeuna mah sibuk. Hartana di mana-mana, aset jeung omsetna geus teu kaeta. Turun we At-Taubah ayat 103. At-Taubah ayat khud min amwalihim sodaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Turun parentahan ti Allah kudu ngambil zakat. Akhirnya Kangjeng Rasul ngutus 2 sahabat untuk datang kepada Salabah mengambil naon. Assalamualaikum. Salam. Hese papanggihna ge ngabang geus jadi big boss ini. Mau kepada siapa? Security-na nyamperkeun. Bade ka Salabah, tong Salabah, oh bos gitu. Ngewa aing ke jelema kitu nya ngalalepkeun. Ya, teu kudu kikituanan hirup mah sing ingat waktu lahir baheula, boro-boro mawa sawah teu mawa benang salamar-lamar acan itu. Mun teu disebut obos teu malik tingan. Biasa we atuh. Lege. Bos ge ngaji tuh bos gede. Boga perusahaan mobil. Ya RT teh ngaji ngerakeun. Geus ah. Akhirna akang sadayana Salabah geus papenak kaula diutus ku Kangjeng Rasul untuk mengambil zakat karena Allah menurunkan ayat At-Taubah 103 khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kumaha cek Salabah, ini bukan zakat tapi ini upeti atau persamaan upeti. Inkar Salabah. Balik sahabat saur Rasul, aya Salabahna, aya Gusti. Pernah dicarioskeun atos kumaha mere zakat henteu Kangjeng, bahkan karang ngabegegan. Akhirna Allah masihan wahyu Muhammad Salabah ditolak zakatna ketika akan memberi zakat. Dicarioskeun hareupeun sahabat kareungeun ku wargina. Balik laporan, "Mang, tong mang sia teh bos kitu." Eta kukeukeu. Kangjeng Rasul tadi nyarios kieu, "Wai haya Salabah, celaka Salabah." Ieu kata-kata cariosan keluar tina baham Kangjeng Rasul. Hati-hati mang. Akhirna Salabah ngitung hartana. Rek dikaluarkeun naonna? Kan tina 40 kambing teh 1 ekor. Hitungan zakat cik fikih dina Fathul Muin juz ka-2 bab zakat. Dikumpulkeun sadayana, dibawa zakatna ka Kangjeng Rasul. Ya Rasul bade zakat hampura Salabah, kaula teu bisa narima zakat maneh karena Allah melarang. Nangis Salabah, bari ngaur-ngaur taneuh kana mastaka simbol daripada penyesalan. Balik Salabah, pupus Kangjeng Rasul, Salabah masih hidup. Kemudian khalifah maju pertama Abu Bakar Siddiq. Salabah datang susugaran ka Abu Bakar ditarima, dicanak harta zakatna. Abu Bakar, kaulah rek zakat. Saur Abu Bakar, mohon maaf, aku ini patuh kepada Rasul. Rasul tidak menerima zakat, aku pun tidak akan menerima. Balik Salabah, nangis. Akhirna hirupna panjang nepi ka Khalifah Umar. Umar teu narima, terakhir di Khalifah Utsman. Utsman, kaulah rek zakat, mohon maaf. Rasul dan sahabat yang lain tidak menerima, aku pun tidak menerima. Salabah binasa, meninggal dunia dalam keadaan menyesal di masa Khalifah Utsman bin Affan. Itu tanda orang munafik.
Nah munafik teh ingkar naon? Ingkar janji. Eta jangan buktikan innal insana ladzalumun kafar. Manusia itu banyak doli. Paham teu ayatna? Bisi kieu aja kunaon abdinya hayang beunghar teu beunghar wae. Allah uninga maneh lamun dibere beunghar pasti eureun ngaji. Maneh lamun dibere beunghar sok eureun salat. Maneh dibere beunghar jadi jahat. Maneh dibere beunghar jadi main perempuan. Ta eta mah beurna teh. Eueuh di masjid itikafna jeung jablay. Anu ngahulang aing teh. Aing nama-nama sadar, mentak di masjid teu betah. Paham teu? Sok lah urang diajak ngaji hikmah, urang diajar nanamkeun husnudon ka Allah. Naon nu katarima ku urang, naon nu terjadi ka urang rek amis rek pait, keyakinan inilah yang terbaik dari Allah. Jalma nu alus sangka ka Allah hidupna akan lebih baik. Orang yang buruk sangka kepada Allah maka siap-siap mungkin ringsek. Apa ringsek teh? Ringsek mah gitu we lah. Gelasan bagujud. Nu kumaha atuh nikmat anu moal nimbulkeun kana dolim. Nikmat nu model kumaha anu moal nimbulkeun kana kufur. Imam Ibnu Athaillah hadir memberi pencerahan. Min tamamin nikmati alaika ayyarzuquka ma yakfika wa yamna'aka ma yutgika. Dengarkan. Di antara nikmat yang sempurna adalah Allah memberikan rizki kepadamu yang cukup, tidak lebih, tidak kurang. Yang kedua, Allah memberikan rizki kepadamu tapi berbuah taat, ibadah, tidak mengakibatkan berbuat jahat. Eta nikmat sempurna. Jadi urang nu hadir teh ieu teh gaduh nikmat paling sempurna. Amin. Naon nikmat sempurna? Abdi hirup cukup. Lain loba naon? Cukup. Kadua, abdi boga duit teu dipake maksiat. Abdi dibere sehat teu dipake maksiat. Abdi dibere kemajuan teu dipake maksiat. Eta disebutna nikmat sempurna eta. Allahu akbar. Sok geura syukurlah ka Allah. Ya Allah. Hatur nuhun geuning kabuka wengi ayeuna abdi teh baheula tengan merasa miskin we, merasa kurang we, menyalahkeun wae geuning abdi teh dianugerahi nikmat yang sempurna. Mana abdi hirup dibere cukup, makan cukup, pakaian cukup, keluarga cukup, jeung abdi ongkoh dibere penghasilan tapi teu berani berbuat maksiat. Eta sampurna nikmat. Jadi sanajan penghasilan badag, sanajan aset jeung omset miliaran, ngaran-ngaran mengarah kana yutgi togo jahat, mohon maaf itu bukan nikmat yang sempurna. Paham teu? Buka Iqodul Himamna. Fa idza razaqakal haqqu ta'ala ma yakfika liqiyami basyariyatika aklan walibasan wa maskanan walikiyami ruhaniyatika ilman wa amalan wa daukon wa ma'rifatan wa mana'aka mayutgika wa yusgiluka an hudurika ma'arabbika faqad atamma nikmatahu alaika fashkurhu ala ma asda ilaika wa tawajjah ilaihi wahdah fima ta'addaru alaika wadfa ma yusgilu qalbaka minan nuhudi ilaihi. Kesimpulanana, Fa'idha rozakokal haqqu ta'ala, ketika Allah ngarizkian ka anjeun, ketika Allah memberi rizki ka anjeun, mayakfika, rizki tersebut cukup yang anjeun. Mana ya rizki cukup? Likiyami basariyatika, rizki ini mampu dipakai kehidupan orang sebagai manusia. Mana contohnya? Aklan, bab makanan, bab tuangan cukup. Walibasan, bab pakaian cukup. Wamaskanan, tempat tinggal cukup. Itu rizki. Kedua, walikiyami ruhaniyatika, jeung Allah masihan rizki tentang ruh. Mana? Hiji ilman, ngaji daek, eta rizki. Mingonan daek, belajar ilmu daek. Wa amalan, ngamalkeun ilmu daek, berjamaah daek, rajaban daek, zakat sodako daek, jeung sajabana.
wa daukon jeung urang make dibere rasa ayeuna teh muhun lain perasaan naon ai baperan mah goreng eta rasa muhun. Jadi lamun aya jalma ngemis ka urang teh, lamun aya jalma menta bantuan ka urang teh make rasa ini lain itu nu butuh urang anu dielingan. Paham teu? Paham? Lamun aya jalma menta ka urang, ku urang dinaon? Dibere, lain itu nu butuh urang anu kudu nuhun. Naon sababna? Lamun urang teh dikirim jalma nu menta berarti teu sodaqoh. Poe eta urang teu boga pahala sodaqoh. Kunaon jelema eta datang ka urang? Urang dipercaya ku Allah jang nyelesaikeun jelema eta. Itu. Berarti urang teh poe eta teh keur jadi orang kepercayaan Allah. Amin. Mana emang usaha tuh ngan menta teu ngaji lain gitu kunci pantau gitu kan. Landinatan bihogo pilin tiap pagi teh malaikat teh turun ka bumi teh dua tiap pagi saur Rasul katingali teh pernah ningali teh malaikat tiap enjing turun dua gitu tiap enjing nu dua ngadua sae nu dua deui ngadua goreng eta teh unggal anjing ke palabamananya urang intip ke turunannya mudah-mudahan we dina suhunan Masjid Al Islam turun malaikat dua nu dua ngaduakeun sae nu ngadua deui ngaduakeun mana anu dua ngaduakeun sae Allahumma rzuq munfiqon kholafa. Cek dua malaikat, ya Allah, jalma nu infak, jalma nu sodaqoh, jalma nu berehan, engal gentosan Gusti, eta malaikat jejeritan ka Allah. Gentosan Gusti eta duit nu asup kana kotak amal. Malam Salasa. Nya dibuktikan. Pas isuk teh mere duit 20, ngacek malaikat 2000 ngasian teh. Ya mengadua 2 juta ngesian 2000 udah matematika na gehese. Komo sodako ka guru ngaji, sodako ka jalma alim, sodako ka ustad, sodako ka kiai. Saur Imam Suyuti hiji dibales 800.000 tong ringrang. Leutik ka fakir miskin mah hiji balas 10, da papangih wae. Kajal ma alim ieu mah lain ngiklankeun awak sorang ada imataran narima nu alit gitu kadenya mun aya rezeki di kampung masing-masing ka guru urang heula nya terutama ka guru nu mamatahan budak urang Ustad ieu hayong karaosan teu pira mung 15 juta tah kitu tanya rios rada pantes teh kitu beda kan beda kayak di kampung masing tong di dieu nya tong di dieu Simkuri mengarahkan nungkul di kampung masing-masing sodako ka saheula ka guru ngaji terutama ka guru ngaji budak urang Pak Ustad ketinggali budak urang pinterna beda eta mah jalan tol lamun kitu mah rada koret biasa we jalan macet Cibadak teuningannya mang budak urang di papatahan ngaji ku ieu datangan ke munggaduh rezeki teu kudu artos wae acis ge cekap aya beas kirimkeun kitu kayak video bakal laku para ustad bakal disetel dengekeun tah Allah terus aja boga rasa jadi mun aya jalma keur minta-minta ka urang eta teh asli nama Allah keur ngetes urang. Keur ngetes saha? Ngetes naon? Sing inget baheula da maneh teh teu ujug-ujug ieu baheula teh balangsak heula. Pernah teh baheula dibere ku mitoha bari ngajangilek. Ku teh daang ge diutahkeun deui. Ceuk mitoha teh minantu geblek daang we cenah teu kaala tanaga. Ayeuna mah pan gimana teh geus mawat kitu. Menangnya warisan paham tuh eta daud bisa ngarasa bisa ngabaca tahu sikon lah pas ngaji ayeuna tong ngiting tahu sikon da simpureun bade teras kandang leng papan itu mah kaharti pisan Kang banyak atuh gitu oh meuni kana ieu ngaji da ari ngajar mingguanan mah fardu ain tah ieu
Kiai Cepot sanajan sibuk mingguan teu ditinggalkeun da memang nu manggil peuting eta. Tah gitu. Ieu mah ngodoan we malam Salasa kamari teu aya da Kang ka Banten. Maksa eta ge da ageung. Bari jalan batuna teh sajam oprudna teh. Sapanjang jalan teh inget we ka malam Salasa. Da ieu mah fardu ain pan gitu. Di ceramah kaluar fardu naon? Fardu kifayah eta. Ulang ngaheulakeun fardu kifayah mandirikeun fardu ain. Di ceramah aprak-aprakan ari mingguan ditinggalkeun gitu. Nya ieu jamaah nama tong mingguan rek naon ning ceramah. Kumaha sakar ti kusirah we. Nya. Mana deui wa ma'rifatan. Rizki dohir, makanan cukup, pakaian cukup, tempat tinggal cukup, rizki batin atau rizki ruhani, daek ngaji, resep beramal, hidup punya rasa, tausikon wama ripatan. Beh dia, make boga rasa isin ku Allah lamun kaberangan. Eta make boga era lamun ngantunkeun ngaji, eta make beureum pameun teu payuneun pangeran. Eta mah ripat eta. Bari tungkut teh Gusti. Kaberangan di Gusti teh ieu motorna nu goreng eta mah curhat. Ma'rifat mengenal Allah. Salajengna wa mana'aka mayudgika. Gusti baheula mah abdi keur can ngaji, boga duit gede dipake mabok, boga duit ieu dipake judi, boga duit sakieu dipake ngajablay, dipake selot jeung sajabana. Ayeuna mah boga duit teh terarah. Eta teh nikmat. Allahu Akbar. Bari ngahulang teh aing loba aing da tenang. Teu kudu beureum da red kanan red kiri ge mantan gitu. Apa jajan ku naon? Tong tunggu biasa we. Akang sok sedih nu jajan. Allahu Akbar eta inget baheula keur nanjung ning usaha, keur maju-majuna, keur sukses-suksesna, nulak cangkeng asa aing menghalalkan segala cara. Bebeutkeun ku pangeran beledak. Boro-boro jang meuli motor udud ge hese cek pangeran teureui. Urang teh pada ngomongna. Geus dibebeutkeun pangeran mah eueuh ampun. Wala inna adabila sadidya dina surat Ibrahim ayat 7. Bebeutkeun. Alhamdulillah. Ayeuna mah tak kitu ayeuna keun atos mah nya. Ayeuna mah abdi gaduh artos saalit ge terarah. Ieu mah jang nafkah istri, ieu mah ayeuna jang nabung haji misalna. Ieu mah jang sodakoh da aya masjid keur dibangun, ieu mah jang mantusan anak yatim, ieu mah jang sodakoh ka kiai, tah pangageungna mah ka akang kitu nu pantes. Lain jadi ngahuapan sorangan itu nya. Tong antong ditara ka mataran narima. Nu da eueuh maksudna. Kitu kan. Alhamdulillah ayeuna mah mangga we. Boga duit saeutik teh arek meser peci, ayeuna mah beda geura. Arek meser koko, arek meser gamis, ayeuna mah jang ngaji. Tah eta teh nikmat. Pikir ka tukang, teu pernah kapikir baheula mah. Kapikir teh ngan bujur we hayo. Komo pernah di Batam. Ngahulang henteu ngan pernah di ditu mah teu naon. Kitu. Aing teh di Batam teh baheula Allah segala dicoba. Nyapa usahaan pegawaian itu digarap ya digarap gitu sok kana bujur mah lain eta lain memang eta Kristin mah. Jadi urang teh disebutna teh makhluk paling beruntung enggak? Manusia paling naon? Manusia paling beruntung. Naon margina? Ku Allah hirup urang teu diangeuskeun harita gitu. Lamun hirup urang diangeuskeun harita keur maksiat pahkum bidohir seuneu geus ngadaguan. Tapi kunaonnya batur abdi mah harita keur waktu teu ecereug ayeuna geus tilar dunia maotna keur maksiat abdi mah dipanyangkeun umur ieu teh nikmat maneh ku Allah teu diakhiri di masa itu tapi kudu heula jeung hikam akhirna ser kana mana Gusti hatur nuhun geuning abdi teh orang yang paling beruntung karena teu diangeuskeun paeh keur waktu maksiat. Jadi jempling kieu
bos lauk atau seri gitu. Gusti alhamdulillah coba mau maut haritanya bari keur nyekek naon keur nyekek botol bari terabas ning harita teh oh pan ka di maka tempos kan mata tong tungkul ieu mah keur nyaritakeun batur ieu mah batur nu nyaranana tiha batur Gusti lamun abdi pae harita bari keur nyekek botol geus pasti dah ku ustaz teh disaksikeun teh era ceuk kiai na teh rek di salatan teh kasaksi beragama Islam kasaksi tiluan nu nemang kasaksi sok salat awas tong nyebut kasaksi teh nempo mah bahaya teh saksi palsu teh kasaksi sok ngaos palatuk teh tukang RT tara bahaya eta bahaya kadenya lamun kiai keur nyaksikeun orang yang mati jangan membuat kesaksian kalau kita tidak menjadi saksi ulah cicing akang mah pernah baheula di piwarang di suatu daerah kang panyaksikeun urang teh teu nyaho da padu ieu teh ahli ibadah halai kudu kumaha jurusna pan tukang ngomong mah ditantang terus akhirna kumaha nyariosna kasaksi ku urang dieu yen almarhum pernah migawe kasayan posok sih da pernah masa kali ge jadi mana kalusanana pernah bersihan jalan harita ngoret jeung RT yang penting pan salamet kabeh urang ngomong salamet mayit salamet keluargana salamet teu salah sangka pernah ieu almarhum pernah migawe kasayan pernah nyaksian naon mau kotak amal ajanang tuh sok eta heula we namanya tong wakan ningali penghasilan tong wakan ningali usaha urang tinggalina hiji heula eta ya Allah abdi teh geuning manusia paling beruntung teu diangeuskeun teu dibinasakeun ku Gusti waktu abdi keur maksiat tapi abdi dipanjangkeun umur ieu teh anugerah yang tidak terhingga abdi masih kene dibere kesempatan untuk meraih titel husnul khotimah. Aduh Gusti mampun salajengna wa yusgiluka an hudurika ma'arobika mana nikmat Allah mangga rasa-rasa di antara nikmat ruhani ya nikmat ruhaniah eta make dibere sono kana ngaji geus hayang malam Salasa ti kamari eta Haji Deden geus nanyakeun Kang malam naon hikam teh malam Salasa eta aya jamaah hatena teh rindu hayang geura malam Salasa nah rindu karena ilmu sanes menghindar ti bojo panyaterek ngaji kan ternyata di mana korban nya peribahasa mengatakan peribahasa ya yang pangumon lamun suami anjeun ganteng nepi ka kolot itu alamat orang tuanya sukses merawat anaknya tapi kalau suamimu ceking kuru, hancur, ruksak, maka istrinya sukses menyiksanya. Jadi lamun nempel laki ruksak, ieu teh kesuksesan istri babak belur. Mun marontok kieu tah simkuring bunga berarti urang teh pernah disiksa. Istri urang saroleha. Amin. Kadenya isukan ngagerian batur ning kitu amat cenah beungeut teh ning kusem kitu amal jauh mal eta teh ditanya suan Allahu akbar eta salah kita ngumahan piring aini tah bojo mah teu meunang ari suamina hideung mah teu naon mah wios daripada ka pembantu mending ku ayah ngan pamajikan ada geblek saeutik sakalian jeung sesianeun kurang ajar pinarakaeun alhamdulillah mangga we rasa-rasanya Gusti geuning abdi teh dipasihan anugerah anu mahal eta make rindu kana ilmu sono kana pangajian wa yusgiluka an hudurika ma'arobika eta teh nikmat anu sampurna da teh sakabeh jelema dibere rindu henteu ari akang mah jeung epot ceramah penceramah
mun Rajab rindu gitunya, mulut rindu gitunya. Beda perbaikan gizi. Atuh di imah gerang istara tuang awet. Maka nelpon heula ka supir kampus. Akang tuangna sareng naon? Gitu. Pas peuting ngaji tadi di Bogor. Datang tadi suguhan teh kulub jagong. Kulub balitung. Kulub sampe. Wortel. Walu. Kulub suuk. Kunaon jadi kieu. Ieu teh kunaon akang disuguhan nu kieu? Sok ningali status kurang aja. Wayahna bahankeun, sabeg bergan dibahankeun tuh dika untung. Kunaon cenah akang tuangan nu kieu mangga Bandungan. Akang kamari mulud kurang leuwih 100 lokasi ceramah. Ayeuna bulan ayeuna 80 lokasi da teu pernah perak. Nah magina pola makan dijaga. Ieu mah amplop leutik geringan beak. Ampun, ceramah 5 tempat geus pura. Kayak Potrapura tuh. Supian Tarapura dan memang tara ngaji. Nararos. Kok stabil terus? Pola makan sing sae ieu mah tuh ari awak yang cager di anak beurit dihuapkeun. Pan Qur'an ge jelas kulu halalang. Henteu halal unggul kudu jeung thayyib. Pan thayyib teh sifat. Itu bisa dipisahkan jeung manut dos ayahna. Ari awak hayang cagur gitu. Mitoha ditipu gering. Tong seri atuh mana pelakuna loba itu. Ngancan di BAP unggul. Alhamdulillah. Jadi orang rindu kana ngaji teh ieu teh anugerah anu tidak terbayar, tidak terhitung. Teu sakabeh jelema. Mang kesimpulanana. Kumargi Allah parantos maparin rizki dohir. Dimulai makanan, pakaian, tempat tinggal. Kemudian Allah masihan rizki batin. Resep kana ilmu, resep ngaji, resep beramal. Hirup punya daud, punya rasa, kemudian punya nilai ma'rifat. Katilu urang dihindarkeun walaupun penghasilan gede teu berani berbuat maksiat. Maka jawaban terakhir, jawabna paskurhu. Anjeun wajib bersyukur. Jadi syukur nikmatnya wajib, dosa lamun teu syukur. Mana contohna? Ngaos. Ieu teh syukur Pak Dewa. Dina ta'limul muta'alim ngaos teh ngaji teh nyukuran nikmat sehat akal. Jamun akal hayang sehat terus, pikiran hayang sehat terus, syukuran kunaon? Ku ngaji. Dah keur ngaji mah tingali tan dulu gopilin kan. Ayat 7 keistimewaanna jalma nu keur ngaji mah moal mikiran dunia mangga. Sibuk sote di toko, supe ka masjid ker tibra. Eta bener nikmat. Jadi urang mah refreshna jelas lah. Lain ka tempat hiburan teu parugula teu boga duit. Ka mana? Ka majelis taklim we ngaji. Ge. Sasalaman mami muslimani ya takyani payatasopahani. Ketika dua muslim bertemu kemudian berjabat tangan ila gupiropan kecuali dosa dihampura. Jadi mun loba dosa teh sasalaman. Jadi zaman nu minang sasalaman teh loba naonna teh. Jadi kitu ning salah nih. Ngo panghampura. Calik niat iktikaf. Aya nilai silaturahmi anu ngaberkahkeun panjang umur, rezeki melimpah, hutang kabayar, amin. Kitu. Coba bahasa soranganan beres henteu, beunghar henteu, kolot pae gitu. Nya, cicing we di imah masalah beres henteu, beunghar henteu, kolot ngeureuy kanyawan teh naon we. Oh, Kang, cenah teu terangnya. Naon? Bang itu teh maot hor kayak gitu. Ya Allah, maka orang wajib naon? Ketika diberi makanan cukup, lain loba cukup. Diberi makanan cukup, pakaian cukup, tempat tinggal cukup. Ilmu diberi, ngaji kadaek boga, makrifat wauh, kemudian tidak berani berbuat maksiat, teu wani ngalanggar hukum Allah walaupun penghasilan gede. Eta teh paskurhu, buru-buru anjeun kudu berterima kasih ke Allah.
Karena naon alama asda ilaika. Anjeun kudu syukur karena sagala rupi pemberian Allah yang terbaik. Itu terbaik. Wa tawajjah ilai wahdah bima ta'addaru alaika. Lamun urang mendapat kesulitan, lamun urang mendapat masalah nu teu bisa diselesaikan ku teori, ku otak, maka wa tawajjah ilai wahdah, cukup tawajuh ka Allah hungkul madep. Mun masalah teu beres-beres tawajuh tuh. Buru-buru abdas, buru-buru wudu, salat sunat wudu 2 rakaat, kemudian ayeuna salat tobat, salat hajat. Nah margina tugas. Wa tawajjah ilaihi wa dapi mata adarai, lamun menang kesulitan ka Allah bebeja. Bebeja ka jelema mah ngalaksanakeun tugas wasyawirhum fil amri, musyawarah. Tapi tetap anu menentukan nasib urang jeung keputusan saha? Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Gitu. Sok diajar tawajuh. Tawajuh teh mun bahasa urang sidakep sinu kunaon teh? Tunggal tuh aya ahli dalang. Kieu yang hareup ka kiblat. Madep ka Allah. Tiris teu dirasa, reungit nyocok teu karasa. Oh hade. Bari dikir hopi saya nama. Nama margina sabab saukang Rasul khairud dikril hopiyu wa khairur rizki mayakti. Sebaik-baiknya dikir adalah dikir hofi alias dikir di dalam hati, dan sebaik-baiknya rizki adalah rizki yang cukup. Kieu panyate keur tawaju. Cek istilah teh aya tibra. Eta tawajuh ka alam laut eta. Pasok kitu tara. Hadenya diajar. Di kamar sorangan, tidak bersentuhan dengan makhluk. Kali-kali Nabi Muhammad ge lamun pusing-pusing di mari teh dengan nyepi we di gua hiro. Muhun naguha cici. Khalwah disebut, menyendiri. Ulah jeung TikTok wae. Ayo biduitin mah tuluy eta ketah. Gitu. Ieu mah lamun ta'adur keur sagala sulit, keur sagala rumit. Nu ngarinjem duit harese mayar. Konsumen ngaranyuk can malayar jeung sajabana. Pemajikan disita mitoha. Buru-buru kacai lain ngudag-udag mah bedog. Langsung ngobrol kanu gaduhna. Anta akhidum binasiatiha. Engkau adalah dalam genggamannya. Gusti abdi mati wala kaya. Cek malaikat. Malaikatnya sok nemalan deh. Gusti abdi mah teu tiasana naon, usik malik gerak langkah kiceup napas imati Gusti kabeh. Abdi teh gaduh masalah Gusti, gaduh sametan anu kalintang ageungna. Hoyong geura lunas geus pusing abdi teh nu uluk salam kuateun aya 7 urang. Cek malaikat teh mahasia, miluan wae. Kitu kan diajar tawajuh. Tawajuh urang perpakan anu bari maca waqiah wae geuningan. Tong loba teuing 14 balik we penting teh kitu waqiah. Aya kahayang mah. Ari mah ieu hiji balik, ieu sabalik, kitu we sarua. Batur sabalik urang mah 4 balik, batur sabalik urang 14, batur sabalik urang 40 hiji, diijabah tinggal keyakinan. Dawuh Nabi mutullaha wa antum muqinun nabil ijabah, lamun ngadu teh kudu yakin pasti hasil. Kitu. Meleh ku copet. Bangsat ge tara babekelan meunang balik. Aya kitab detik ning Uspur. Kitab naon? Piit, hartina teh piit. Kunaon ieu kitab namana kitab piit burung pipit. Itu teh gambaran yang urang bab qanaat anu dibahas tadi di handap. Da can ngadeng, aya piit boga pakaian. Can ngadeng ya piit boga tabungan ATM. Tapi heesna tibra. Kunaon piit dijadikan simbol ku ulama? Karena piit contoh makhluk Allah yang tidak pernah patah semangat. Peuting telih kosong, peuting beuteung lapar. Kumaha cek piit? Asal hirup keneh rezeki isukan pasti aya. Asal dek ngepatkeun sayap ini hantem pare batur. Balik telih pinu.
Kemudian piit hayang boga tempat tinggal, tara langsung eksekusi, janganlah tempat nu nyaman. Tingali ulet, salamar-salamar di bawaan bari ku pamatukna ku paruhna. Dianyam we ku sorangan. Jadi wesa tara alus-alus piit mah. Da tujuan ge jang hees hungkul jeung ngadon ngenog oge ngagedekeun budak, da kege bakar ajet deui nama megar ngaranna. Tak kitu tong alus-alus teh nyeun imah teh paeh. Majikan kawin jeung musuh deh. Ih imahna menang urang deui sian ke musuh urang najis. Cek mana. Sederhana. Pernah pan aya piitnya piit. Piit teh keur nyantai we bajajah dina kanang, dina sayang jeung naon dina sarang jeung istrina jeung anakna gitu. Di ngobrolkeun naon? Sopi gitu. Teu lami datang angin agung, jebret, hancur sarang protes piit ka Allah. Gusti teh pan Maha Rahman, Gusti teh Maha Rahim. Kunaon sarang abdi dihancurkeun, pan abdi teh nyieun sarang teh teh mah ieu sapoe. Allah teh disalahkeun ku piit. Pernah ta ya piit nyalahkeun pangeran? Nya. Nya tinggal ngukur we aing teh nu kitu nya eta mirip piit eta. Hayo ya Allah teh salah. Akhirna Allah masihan ilham. Piit lain aing jahat ka maneh dihantem ku angin tepi karuksa. Sabenerna mah dihanap teh aya orai keur hanya trek ngahakan maneh nya ku aing dibabad jeung sarang maneh akhirna maneh teu jadi mangsa orai. Piit teh ngahulang. Hanya Gusti. Sia. Gitu. Ternyata lain Allah dolim kana piit, justru Allah nyalametkeun piit daripada dihakan ku naon. Lamun urang boga pausahaan kemudian hancur, mangka tong waka nyalahkeun pangeran. Justru lamun eta perusahaan disukseskeun, maneh jadi jauh jeung pangeran dihakan orai teh mending rajetkeun. Akhirna getol ngaji panghareupna. Amin. Allahu akbar. Wadfa ma yuskilu qalbaka minan hudal. Pokona mah kesimpulan nama ketika aya hal-hal yang mengganggu abdi rek ngaji aya gangguan lawan. Abdi rek ibadah aya gangguan lawan. Abdi rek milari ilmu aya gangguan lawan. Itulah tugas orang yang melawan hal-hal nu matak ngaganggu ibadah itu pembuktian orang yang bersyukur atas nikmat yang paling sempurna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.